Dak euy, urang teh geus nyaah ka si Kokom teh. Urang minta saran ka maneh, ku urang mun dikawin kumaha tah? Nya eta mah kumaha maneh we. Maneh geus siap can ngawinan si Kokom? Heeh, eta mah kumaha maneh we. Ah, maneh mah teu baraleg, urang teh minta saran, karakah kumaha urang, sidik urang teh minta saran ka mararaneh. Heeh nya, pan kikituan teh butuh duit. Ah, urang mah rek nanyaan heula we, rek dicangcang heula meh teu ku batur. Tapi ke heula. Nah, kabogoh maneh jeung kabogoh urang sarua ngaranna sia. Wah, nah sarua. Emang iraha rek nanyaanana? Keketang, lamun geus aya duitna. Ah, riweuh maraneh mah. Mending kos urang jomblo. Geus ah, aing balik heula. Drun, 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 drun. Ka dieu heula geura. Urang aya tanyakeun ka maneh. Aya naon? Ai ti ditu ka dieu sabaraha lengkah? Heuh, batok sia hurung. Bener Badrun, si aing mah rek nanya ka dieu buru. Ku aing mun bohong deui dijejek ka sawah. Heuh, buru ka dieu, moal ieu mah moal bohong buru. Lain, rek nanyakeun, isukan sibuk teu maneh? Henteu, sibuk ka mana tuh pagadagan molor. Eh, naon gitu? Heuh, atuh ari teu sibuk mah anter urang isukan panggih jeung si doi. Oh, heuh siap. Asal kaharti we lah. Isukan beurang ditungguan ku urang di sawah heuh. Heuh siap lah, kabaran we. Jor we atuh rek balik mah, keukeuh hayang balik mah jig gitu. Aduh, poho isukan teh pan aya acara jeung kabogoh urang. Nelepon lah si Badrun. Duh, aya naon si Ujang nelepon eh? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Drun, keur di mana? Aya we di imah Jang. Naya naon gitu? Isukan bisa nganter teu? Jam sabaraha? Mun bisa mah sorean we atuh. Soalna urang geus aya janji jeung si Sarip euy. Sorean we lah, ngurus senja we. Heuh, siap. Oh, atuh ari kitu mah. Geus salah we. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana si Badrun teh kehen teh. Lila ditutungan teh. Kamari teh dijanjian beurang euy. Ayo tuh. Wah, lila si tutungan ku aing korek beurang-beurang. Jam sabaraha ieu? Hampura, nyeri beuteung itu teh modal heula. Ayo tuh. Ayo atuh. Di dieu begitu euy ketemuanna euy. Kamari teh ngajak di dieu sih ketemuanna. Geus di dieu tuh. Heuh, bola ka mana teh ah? Tungguan sagedeung ditu ku urang keur di WA-an, WA-an. Tungguan, tungguan teh geus akaran ini nungguan tadi. Tah, ieu Drun bisi hayang apa mah kabogoh urang teh, bisi pajarkeun urang teh boga kabogoh nyaan anu ditutungguan ta tadi teh. Oh iya, sombong maneh. Geus ah, aing rek meuli heula kopi ah. Heuh jig tong lila kade heuh. Sok cing jongjong lah. Bade di dieu wae nih. Nya di dieu we, di mana deui atuh ya? Mending ge urang di ditu ya di warung urang milarian seblak. Moal ah, minggu pan moal lami. Bade ka mana make moal lami? Pan aya acara. Acara naon? Pokona mah aya acara we. Nah, biasalah nu penting mah penak we jeung Neng. Atoh da mah penak jeung Neng ge. Kiraku. Ya atuh neng bade unggal. Bade ka mana ieu Neng? Moal lami atuh dah. Nya lah. Iya. Ya, hati-hati we di jalan ya. Iya atuh nya. Assalamualaikum. Salah. Apel teu lila euy ah. Ka mana maneh? Balik. Nah, teu lila. Heeh, aya perlu nya kabogoh urang. Jauh-jauh apa ke sawah kadang teu lila. Ah, Ngopi we mana mana ngopi kopi ana mah. Duh, luncat dia euy. Lain ge ditinyuh sia mah teu hidang atuh. Rek dibaheun ku aing. Wah caina. Geus aya ngopi ayo lah. Orang di ditu ditu balik deh nu mah Ayo tuh. Eh, astagfirullahaladzim, Rip. Hampura urang mah lila aya janji si Ujang teh. Janji naon maneh? Heeh. Tadi we ngobrol rek minta minta nganter. Geus we nama ye. Heeh, bayar tuh. Kopina bae kemana urang rek minta tanya. Oh, siap sok. Aduh, mana ya si Badrun ye. Geula teuing. Ya kieu geus burit deh. Dek hujan deh ah. Aduh, hampura jang euy, bete nganter si Sarip urang. Hayu tuh ah, geus burit anjing ieu. Dek magrib tempo tuh. Heuh, hayu atuh. Lah. Geus ieu geus di dieu dulu nah. Kemana nah? Burit. Ah, Assalamualaikum. Punten lami nya. Nya wios teu nanaon. Nah, hawe teh jiga nu sarua nu diapelan ku si Sarip. Nah, hanya si A eta teh siga anu nganter tadi apel jeung Asarip. Sok atuh baru kadek apel di tadi teh kira ngajak ka urang. Ah, aduh. Ah, lila aya. Ah. Yang, nah tadi we tadi bae. Yang tadi teh acara. Eh, bro. Urang rek balik heula nya aya janji jeung baturan. Ngewe atuh bareng babaturan saha ieu teh? Heuh, aya janji pokona mah. Sama mah jomblo atuh. Nah, emang janji jeung jalu lain janji. Beda pan beda deui atuh eta mah. Ayo lah. Ayo jaru atuh ah. Ya neng heula tuh nya tos sonteun. Nya atuh. Ke ah, paling jeung keluarga ka rumah. Bade naon? Aya we pokona mah ke balik ke rumah kan kolen hayang nikah nih teh. Neng heula nya. Nya sok atuh hati-hatinya. Salam. Ya Allah, genahnya boga kabogoh malah sorangan wae. Bisa lope-lopean, bisa sayang-sayangan. Astagfirullah, mikir teh kemana wae. Pokokna mah hidup sama fisabilillah. Eh anjir, kela kela kela. Awe teh tapi asa teu bener ieu mah. Terbalik. Asa sarua jeung di apelan ku si Sarip kamari eta mah. Ah, iya moal bener moal. Piraku si Sarip dibogohan, ayeuna si Ujang dibogohan. Mangkaning heueuh duanana teh baturan aing dek pada-pada serius. Menyirik boga duanana. Ah, moal bener ieu kudu nu lapangan si Sarip. Ah, nuju kieu we neng geulis ah mah. Calik we. Ah, aya naon si Badrun nelepon nih ganggu wae. Batur keur PC teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh naon Drun? Ganggu wae. Batur keur PC teh. Mata kurang telepon teh. Aya pe obrolan penting. Pe obrolan penting naon maneh? Bener Rip euy. Awe kawin nu diobrolkeun ku maneh teh. Lain ngaranna hungkul euy nu sarua teh. Jelema ge teh keneh. Ah, laku Drun. Asa teu percaya urang mah ah. Eh aslina bisi teu percaya mah hayu lah ayeuna mah urang nongkrong we. Bade urang ajakan jeung si Ujang lah. Oh hayu atuh. Ai bener mah. Tungguan ku urang tempat biasa heuh. Heuh atuh, urang rek nelpon si Ujang nya. Heuh, sok. Heuh tuh geus heula we nya. Heuh, siap. Tia nelponan si Ujang ya. Duh, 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 nah dia mulai gitu ya, aduh. Ini naon ieu? Aduh, si Badrun nelpon di ieu mah, aduh. Ganggu wae anjir. Jang, di mana maneh? Urang ngumpul ah. Aya pe obrolan ya. Di imah. Heuh, ayo atuh. Ajak atuh si Sarip rame-rame lah. Geus nemuan si Sarip mah ti heula. Urang beda si telepon. Sok we tinggal maneheun ayeuna mah. Sok buru. Heuh atuh OTW urang ayeuna nya. Asa heubeul kieu si Ujang teh euy. Nah ka mana cenah? Oh, nah nya tungguan teh tadi ini ngabebeluk kieu aduh. Bebel ah. Eh, bro, hampura euy bieu lila. Oh, bo. Mandi heula bieu teh euy. Tadi diuk di dinya teh. Tapi obrolan urang euy. Aya api obrolan naon ieu teh? Bener jang euy. Kabogo maneh jeung kabogo urang teh lain sarua dina ngaranna hungkul. Cek si Badrun awewena eta-eta keneh. Nu bener, Drun. Asa teu percaya urang mah. Bener jang, samemeh nganter maneh teh, urang teh nganter heula apel si Sarip. Awewena eta-eta keneh. Ah, asa teu percaya asli urang mah. Sok, ayeuna kurang urang heuh, urang jebak awewena. Ah, Rip, ayeuna awewena ajak panggihan ku maneh. Urang tanya bener-bener boga deui lalaki teh salain ti maneh. Tah, Jang, urang jeung maneh urang mantau ti kajauhan. Pas ke panggihan urang gerebek we langsung. Bener teu? Heuh, sok ari kira-kira omongan maneh bener mah. Urang penasaran. Tuh hayu tuh urang gas we ayeuna mah lah. Itu urang ini Jebak, teh hayu. Heuh, hayu. Saya selalu cinta kau dengan sapu rasa. Saya sayang kau dengan hati yang biasa. Saya sayang kau, orang lain bukan. Cinta sederhana saya perjuangkan. Kau percaya sapu janji, karena ini semua sapu hati. Oh, janji sampai cincin singgah di jari. Sayang setrakan berbalik, karena kau tuh sa pemilik. Hidup terasa membaik, yakin pastikan cinta jaga baik. Seperti bulan naik dan bersinar, cerahkan bumi deng dia pu cahaya. Sapu cinta ke kau terakan mau pudar, karena sa sayang Neng. Ama ya taroskeun ka Neng teh. Naros naon gitu ah? Tapi Neng tong ngambeknya ka aing. Ya moal atuh. Neng, Ya. Laras ari dina hati Neng kur aya aa hungkul? Leres atuh ah, nah nyarios kitu kan Neng. Teu Neng cantik. Ama naros we hungkul, hoyong mastikeun bisi aya pamegat lain selain ti aa. Teu atuh ah, da kurang hungkul mah aya dina hati Neng. Tuh Jang, leukeun benernya cuk urang oge. Awewe nu diapalan kamari teh sarua jeung awewe maneh. Heueuh anjing bolona ku urang teh geus bener-bener rek dikawin ku urang teh anjir. Kebayang geus ayeuna urang samperkeun hayu. Hayu aing geus teu kuat emosi anjir. Iya si hari, pegang tong janji jangan kau ingkari. Satra berhenti terus saya jalani. Terima kasih kau sudah datang lengkapi. Yeay, tutup mata dan coba kau dengarkan curahan indah ini yang saya berikan. Oh kieu ayeuna mah ayang tukangan teh. Teu ah, aing bisa ngajelaskeun. Cukup yang Aa jeung si Sarip teh sahabatan. Teu ah, ieu mah teu jiga nu dipikirkeun ku Aa. Oh kieu Neng. Nu saur Neng teu aya deui pameget selain ti aa teh di hati Neng teh. Atuh ah tong kitu. Tos lah mah hubungan teh dugi ka ayeuna we. Terus saya ayeuna mah geus tadi hubungan teh lah yuk. Yuk pulang ini trip. Bukan yang lain, Satra bermain. Aminkan itu jika kau setuju. Sayang dengko dengan cinta yang ada. Orang miskin juga punya cerita. Meskipun itu cinta sederhana, harus tong rawat dan jaga. Cinta bukan main drama, perasaan harus sama. Dan momen yang pas, pegang setangan jangan kau lepas. Sayang cuma kau, hidup dengan kau, to selalu dengko, follow dengan kau, to. Roll and action. Batok sia. Kamera roll and action. Batok sia. Atuh da mah jeung Neng ge. Piraku. Cut. Kamera roll and action. Ah, tuh Neng bade uih heula nya. Ka mana Neng ini tega ih. Itu anjing juri kedua kaciri. Sok sok bener eno bener bener. Antar urang ka ditu kataeun si Mumun tuh Kokom. Itu di mana ngomongna? Si Neng. Kamera roll and action. Cut. Cut cut roll and action. And action. Atuh neng beruir. Action. Bener jang euy. Awewe anu diobrolkeun kira-kira. Action. Bener jang euy. Awewe anu wah, anjing. Action. Anu bener Drun, anjoy. Kamera roll and action. Nu bener Drun. Roll and action. Sok, ayeuna kurang buktikeun lah. Urang susun strategi, urang ngejebak. Aja kagok nyusun strategi nah euy. And kaki turun sebelah tuh. Action. Action. Kumaha bieu? Cukup. Cukup. Bari eta. Kamera roll and action. Cukup neng. Aa jeung si Kamera roll and action. Cukup ayang. Kamera roll action. Cukup yang. Aa jeung si Sarip teh babaturan sahabatan. Kamera roll act. Nah kela can dapat. Rada jauhan cenah. Anak benang tah. Kamera roll action. Cukup yang. Aa jeung si Sarip teh sahabatan. Roll action. Teu a. Ieu And Lah yuk. Yuk pulang ini trip.